butuh sabaraha nah. Bos. Nah, ai sia teh deuleu atuh Cup, kan aing teh keur nelepon posisi teh. Deuleu atuh posisi heula aing keur kumaha. Sopan pisan aya naon? Boros teh ini kalau rek naon rek lupa rek naon penting mah aing mah ka dieu. Yo, deuleu barudak di ditu. Digawe tuh diburuan, hayang di demo ka dieu. Astagfirullahaladzim, lain teh diburuan heueuh Cup, lain teh diburuan untuk maneh ka dieu euy. Urang teh tadi teh heueuh erek ka ditu, rek meren barudak duit, cuman aya tamu teu kaburu. Lain-lain ayeuna kumaha lamun urang nitah maneh daek teh kira-kirana mikeun duit ka barudak. Daek ngan ieu heueuh jadi bos teh sing bener ulah geblak-geblok nguruskeun awewe wae tuh Wah, karunya di ganteng ditu. langsung mama awewe keur kieu mah lah. Demo sih. Sabaraha urang? Bisa-bisa. Empat urang. Empat kali sabaraha? Dua gocapnya. Heeh. Hiji. Dua, Ah, gitu atuh tilu, bos. Ah. empat. Aing jeung aing mana? Sia mah da ka aing teh ngolo wae sirit. Ah, Ada aing anggar sarua leumpang Yeuh. kan diburuhan. Ah. Bikeun kade ah. Heeh.